Pang deui dina pelajaran bahasa Sunda. Ayeuna urang lebet kana terjemahan lawungan anu kadua. Sareng Ibu Endang Marayanti, SMA 4 Tasikmalaya. Emot keneh tugas mingguan kamari, hidup di pewarang anu kahiji ngarangkum materi. Tos hebat, tos didamelan, tos sararai sadayana. Anu kadua hidup di warang narjamahkeun ayat 3. Nu dua sajak nu hiji teks, anu hiji sajak bahasa Inggris, anu kadua sajak bahasa Indonesia, anu katilu teks dina wangun bahasa Indonesia. Cobian nu kahiji. Beside the step of the door to the freedom building. Hartosna dina bahasa Sunda nyaeta gigireun tetecian panto gedung merdeka. Anu sami? Wah, hidup hebat. Dilajengkeunnya anu kadua. Bersama keluarga aku bisa bicara, aku ketawa bergurau senda, mengendap suasana dalam aku. Hartosna dina wangun bahasa Sunda nyaeta sempal guyon jeung saanak pamajikan sakapeung anteng ngahuleng. Kumaha? Anu sami? Wih. Sae pisan. Perang lajengkeun kana teks anu katilu. Nah, coba pada anu katilu dina terjemahkeun. Nyata teks bahasa Indonesia. Hal saya dibawa pindah ke pasukan penting diceritakan. Sebab kalau saja saya terus tinggal di rumah peninggalan nenek moyang ibu yang terletak di samping balai desa, tentu kisah hidup saya akan berbeda. Hartos tanda wangun bahasa Sunda, eta perkara dibawa pindah ke pasuketan teh penting dicaritakeun. Sabab lamun kuring terus matuh di imah teh tinggal karuhun ti indung nu ayeuna di gigireun balai desa teh, tan wande lalakon hirup kuring baris beda. Kitu. Kumaha? Anu sami nya. Alhamdulillah. Salasa hidup atos biasa kana narjamahkeun. Nanging aya sabaraha hal anu hendak tebih bahasana sanaos aya nu caket-caket kana hartosna. Urang lebet kana mingguan ayeuna nyaeta 4.1 hidup bakal lebih warang engke pikeun narjamahkeun sagemblengna pami kamari mah. Saalit pami engke mah sagemblengna aya wangun. Itu urang lebet kana 4.1 satajana urang tinggal heula ka dena. Kadena 4.1 menerjemahkan teks dalam bahasa Sunda atau sebaliknya dengan memperhatikan aspek kebahasaan dan rasa bahasa. Mingguan ayeuna mah mingguan kamari hidup tina bahasa Indonesia, bahasa Inggris kana wangun bahasa Sunda. Ayeuna sabalikna tina bahasa Sunda dipiwarang ke ku ibu diterjemahkeun kana bahasa Indonesia. Aya sajak, aya teks, sareng aya tina wangun kawih. Siapnya? Bismillah. Urang kawitan. Kada hilap serta acana. Seratulah nama peserta, kelas, tanggal pemberian tugas, mata pelajaran, nama guru mata pelajaran, sareng jawaban tugas. Kuhidap tiasa diserat ayeuna nama dina buku sewang-sewangan. Kintun di Google Classroom fotona. Kada hilap fotona kedah katawisnya tekengi ngeblur. Ibu baris ditingali dipenten pami ngebrur sok rada sesah ningalina. Oke, urang lajengkeun kana pelajaran mingguan ayeuna. Mangga kuhidap tengetan contoh terjemahan kawih dihandap.
dia aya contoh terjemahan dina sajak, aya dina sajak dina wangun bahasa Sunda sareng bahasa Indonesia. Dina bahasa Sunda cobi tengetan kemanusiaan pribadi, na bahasa Indonesia kemanusiaan pribadi. Dina wangun bahasa Sunda turunan kemanusiaan, na bahasa Indonesia turunan kemanusiaan. Bahasa Sunda moal geser jeung nu sejen tak akan berubah dengan yang lain. Gumelar tiba baheula lajeng na bahasa Indonesia muncul sejak dahulu. Manca warna geus lila beraneka ragam warna sudah lama. Tumpur tahun ganti tahun, habis tahun ganti tahun. Perem bulan ganti bulan, habis bulan ganti bulan. Ganti bulan, ganti landi, ganti bulan, ganti nama. Bulan tanggal ganti ngaran, bulan tanggal ganti nama. Lalanden, lalanden, ganti lalanden, nama ganti nama. Esina mah sabahula, isinya masih yang dulu. Nya manusia, kalau manusia ya manusia. Alam tujuhna sapancuh, alam tujuhnya seikat. Alam salapan sejangkar, alam sembilan sejangkar. Tah, pami dina terjemah sajak, biasana di terjemah kena sakecap-sakecap. Contohnya sapertos kieu. Kunaon sabab sajak mah aya unsur anu benten dina benten sarang teks atanapi prosa. Pami prosa mah biasana aya wangun katata bahasaan khusus. Pami sajak mah biasana sok aya wangun idiom atanapi sanes kantenna janten peryogi pisan kecap perkecap. Contoh terjemahan teks dina wangun Indonesia sareng kana Sunda. Di sekitar balai desa Cibolorang yang terletak di sebelah selatan jalan raya Cirebon Bandung di seberang pasar disebut Pasar Baru karena pasar lama terletak di depan balai desa Sutawangi penduduk desa penduduk sehari-hari menggunakan bahasa Cirebon. Janten terjemahkeun anak kada sakalimah sapertos kitu. Paminta sakalimah biasana bakal robih atanapi ngarobih kana hartosna. Anu sanesna mangga dipaus mangga ku hidup di tengetannya lalaunan naon bentana antawis bahasa Indonesia sareng bahasa Sunda nanging kedah sakalimah. Tarjamahkeun mangga hidup tarjamahkeun kawis sabilulungan anu aya dina wangun bahasa Sunda dihandap kana wangun bahasa Indonesia. Sampai jumpa.
sapi lulungan, silih pikah hewan. Sapi lulungan, tolong pinulungan. Sapi lulungan, hukum persatuan. Sapi lulungan, hirup saguyunan. Sapi lulungan, silih pikah hewan. Sapi lulungan, tolong pinulungan. Sapi lulungan, hukum persatuan. Tarjamahkeun sajak ieu kana wangun basa Indonesia. Mangga tarjamahkeun pamit acan rengse mangga tiasa dipaus. Tarjamahkeun teks basa Sunda kana basa Indonesia. Mangga ieu naskah basa Sundana. Alhamdulillah, parantos rengse. Tah, jaya paribasa bahasa Sundanya. Bahasa teh ciciren bangsa, leungit bahasana, leungit bangsana. Bahasa adalah ciri bangsa, hilang bangsanya, hilang jati diri bangsa. Jadi, pami bahasana leungit, ciri jati diri bangsana oge bakal leungit. Kituna, urang memulai bahasa daerah urang. Nyaeta bahasa Sunda. Hatur nuhun, tepang deui minggon enjing diantos tugasna dina gagak pasom. Assalamualaikum.